Yo, orang mah undangan oke bebarang kasnya. Kacangnya olah kun bae. Ngaran lagi di tempat umum, gratis undangan mah cuma 15.000. Heeh. Ya kacangna mawa satoples. Kira-kira ada ya sayang. Ya, heeh. Kuruna mawa sing gede, sing loba. Heeh. Mawa daging teh dagingna nih liat ah. Heeh, jeung sok nongkok padahal. Mawa damal mantak beukeun. Dagingna liat mah. Apal sorangan mawa daging nini-nini huntu nangis arompong. Yang hah? Tadi Bapak Lurah nanya sih ya. Nanya naon? Nanya kieu kan tadi kayak main odangannya. Untung tuh jumpa majikan cenah nanya kieu. Alah ini masih iem cenah. Mawa pasangan cenah biasanya masuk sorangan wae cenah Bapak Lurah ningali teh. Heeh. Heeh. Cigana mah cemburu merenya. Dia main teh hayang ka urang. Mun urang ditolak sieun. Sieun. Sieun teh sieun pamajikan nyaon ke urang dipiralkeun deui. Ah bobohan jeung urang. Kan langsung nama ngalabrak ya kadinya. Urang mah nyaon bubuhan jeng mana, bari jeng mana lain jelema bener ge. Di imang geus eueuh naon-naon, geus teu boga duit. Untungna mah ngundur nu kieu we, penting mah teu mabok. Tah kumaha nya keur hararese duit mah. Naon we jeng bertahan hidup. Gableg salaki nya teu ngiriman-ngiriman ah. Aing ka sawah teu bararisa. Naon we ya? Mahi murunya tinggal neangan jeng sambelun hey, yang ngomong-ngomong sebuah tanggal sih ya mau ada tahun poe ngalah poe orang duit nanti can kumpul ada mana mana aku tuh kudu kumpul duit nah soalnya saya tanggal lah bobogohan wae curik wae bari nanya nyalain sirik, cansah, ingat. Orang itu buat tanggal, poe minggu bulan haji orang jadi kawin. Ya tembak uke, ayo namakan uncan. Kak, mau ngomong kacangnya loba amat ya. Terus undangan orang. Oh, mana mau undangan, tiba berong ke saya teman ini. Sakti, coba aja batur be aku. Bukan baik, kumpung ayah. Ah, mana masih sirik wae, hayang wae ngomong. Sirik. Kita bisa ngomong, sayang. Ya, mau lah tuh, ya, misalnya gue tebang kacang. Iya, ngalah daun jika seger mokok. Lalap, lalap ini daun sara pakai lalap, pakai mako, ben mako, ayuna. Ampun. Lubang mana? Lubang tipis. Jadi, eta terjadi. Jadi lah, ya sayang. Jadi dong. Ya, amat kade sih mah, bogo majikan sih, mah kudu sabar, lo kudu. Ya, nama utang saya tiket-tiket geus lunas, nu gede doang cenah lunasnya. Eta nu gede na. Duh. Enggak segera bubar sih teh. Ayo, sirik wae ah. Lain sirik untung nama lembur ieng ke milu eta deui hanan na ajab keur ka undangan puguh Bu Haji ti sok can balikeun heuh jeung si Amat ka undangan ka mana sih ke si Neng sih teh Bu Haji oh anu nanggap itu teh nama si Imrajin Bu Haji undangan. Oh, kita tuh nanggap keriningan. Oh, Bu Haji ayeuna puguh ge, raramean. Amun deket teh yang lalajo da mah. Ah, mama geus teu kayang ah lalajo-lalajo teh Bu Haji sok lalieur. Ye, eta balik deui ka si Iem kumaha? Eta hajat. Bu Haji kumaha sih mah barang jeun. Ulah si Iem ngomong-ngomong. Eta bang kawin ini atuh mah. Emang rek hajat gede kitu. Jore ah Bu Haji emang kitu modalna. Mahi, sautik, aku ya, gede pan. Ya sugan mah besi ngaya nggak hajat gede sih ngaya ngampau undangan. Bang si Amat mere 2 juta uang dapur. Duh, mah 2 juta mah. Terus saya nguruskan ke Amil nangges can. Nyaranan hotel kan Bu Haji tengah lalarti ah. Hey, mak mah. Nyatanya budak itu nges daftar ini can ke Pak Amil. Nyatanya hotel. Ya, ada kawin siri apa kawa? Nya kawin naon Bu Haji ah nu penting mah sah gitu we ah geus lah kawinna eta we siri Bang Randa Bu Haji ya bae sieu mah nya bakali-kali pan ciga da mah amilna ge bosenan da mah ngawinkeun sieu mah ya lain kitu nya da malika mana oge era Bu Haji teh mudah-mudahan Bu Haji jeung nu ayeuna mah bener gitu mudah-mudahan nu terakhir lah mah Bu Haji eta ngomong duit kamari Mas teh, kumaha disimpen hela nya. Heeh, mah. Heeh, mah teh bingung arek barang jeun apa entong ieu teh nya. Pan jaman ayeuna mah loba kue Bu Haji di pasar oge, loba. Heeh, meuli anu balan teh mah kue garing mah murah. Nyeun ah. Segala wae. Oh, nyeun mancan. Kudu nyambat jelema. Yo, kudu nyambat jelema, kudu maraban jelema. Ya Bu Haji. Geus lah sederhana we mah. Sederhana we Bu Haji. Ya sugan teh rek hajat gede kitu.
Ajat bang nyawa Amil wenggos ah. Tetangga-tetangganya aya nu daratannya syukur. Ya jiga nama duit eta ge mahi mah anu ti urang nya. Heeh. Terus awet-awet we lah. Heeh. Itu Bu Haji jeung Mang Odah keur ngobrol. Kan ah. Ya mudah-mudahan mahi lah Bu Haji nya. Heeh, dioti-oti mah. Mang Odah keur naon, Mak? Milu ngagosip polis. Ya milu ngagosip. Kata nini-nini saya di dia emang teu gawe, Mak. Gawe naon aing? Ya bubujang biasa. Ya, ayeuna mah boga duit mah ada is. Oh, ya alhamdulillah. Boga duit di mana Bu Haji apan caker boga niat mah teh. Ya kan mah saya tiket-tiket mah. Oh, ngomong eta emang geus boga tanggal, Mak. Geus, insyaallah sugan ke poe Minggu, bulan hareup, bulan haji. Ya heuh atuh mah alhamdulillah. Rek sederhana, rek kumaha nu penting buru-buru itu. Duduan anuai ngerana di lembur masih nah. Iya menjengka bogoh nak di mana ke mojoknya tuh di tukang ngeni mabatu ngomong ada kondangan gitu marulu hayang wek kata injok batu lain mahayu buru-buru baliknya nyalain mah air di lembur mah ketempurna ngewa ngewa kan diomong ke makanya buru-buru mah mendingan kena kawin tuh ngeskawin ada kuma-kuma si iem lah yang buru-buru ngawin ke si iem lah ya iya sih ya tongpo ke jadi pagar ayu gitu pagar ayu mah tuh mah Bu Haji nusa gede-gede kian para rentilnya orang mah lain pagar ayu ayu gede bang agak ayu gede jadi naon sis nyanya jadi pagar naon ta pagar betis suara nyala itu mundur naon ya pak nya dadaunan mah nya kumaha we. Ya ngomong-ngomong ieu salaki sia balik henteu. Henteu teu balik ngiriman teu balik henteu Bu Haji dasar. Oh. Yang ke mah eta naon si tempelan getam betong mangkat-mangkat. Nya teu mangkat-mangkat nya komot Bu Haji. Heeh bener. Nya ho para bantunun. Oh, ieu geus kieu makan urang naonnya nu aya. Heeh. Yang geus satunya mah nya urang balik ah. Kalau misalkan ek barang jeun mah goroana uing ya. Barang John batu mual barang John is. Ah. Oh, mah beusing teu mahi duit. Oh, Bu Haji ngomong-ngomong marek uih ah. Enjung atuh. Oh, marek ngenjung. Mau ngadon dahar bareng. Moal ah, Bu Haji. Geus dahar sih tadi. Ayo atuh. Nya Bu Haji nya. Ayo, ayo. Ayo. Hei Bu Haji. Ayo. Mah sing gede milikna rek hajat sing aya duitna. Beusing teu mahi duit urang ngungkul mah. Kamarana sih si Is ewo, si Eta ewo, si Iem. Tapi iya, bau-bau minyak nama. Si Iem. Tapi di mananya? Ku ainik diseludup ah. Pasti si tangkurak si Iem pasti kerbobogohan ya. Yang, mau lilatin gitu ya ulin. Ini cari kanan mau udah. Mau udah mau di imah ah. Kurnian pak ulian. Ya itu ya gitu misiun banget kumo odah teh kan kurang ada kawin dia tuh ya lain kan bisa cari kanan mau lah lain sama sorangan kan terus nyahuan semoga tanggal pan bisa ngalah tanggal atuh ya tenang weh tenang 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 can kawin can halal can sakinah mawadah waroh manggis duduaan wae ya kan baik mah kurang yang manggis ngalah tanggal iya bulan sok duduaan ya tete lu katiluna Kunti. Kunti berarti sia. Yam, pulang sok duaan wae. Ya, emang kunaon di duaan ieu. Kadang deger kawin poe Minggu ke bulan Haji. Kunaon eta nya tatur sia. Emang kunaon? Ula, eta geus gumuk tanggal bae Haji. Yang gumuk nyatanya tanggalna pokona cek mah ada poena poe Minggu, we dinten Minggu. Dinten Minggu kaping. Kaping teu nyaho kaping mah terus naon meureun? Bulan Haji bulan haji yang geus bulan haji we eta ulah kitu Pak Malik salaki mah ge bising teu bener deui sembarangan urang mah yang menikah seumur sekali dalam seumur hidup oh nyaho kawin mah kudu kitu yeum ya dengekeun urang kami kesel we ka mama neh da kunaon sih dengekeun nya aing nek ngomong kunaon kitu nya eta we indung sia teu pegenahkeun hate aing emang teu pegenahkeun kunaon geus mental seserahan 2 juta, aing hayang mental 5 juta ka aing. Hey, eta mah licik mah odah cik aing, aing embung di bere 2 juta mah nyayang 5 juta. Mane eta kumaha sanggup teh Mang Aman? Apa ngomong geus 2 juta, aing 5 juta. Nah, 2 juta mah kunaon bere sapira mah kanu naon? Tanyakeun ka bahan salaki sia, aya we duitna. Anu kudu aya nyayang. Engke neangan dia. Ya mah geus ka logok cinta si Iem. Kudu aya dong. Yo, dengikeun sia rumah tangga kudu bener sia ulah ngarengarakeun we. Rumah tangga pastinya, sorangan. Hidup enaknya yang.
sekali seumur hidup. Ayo balik ah. Ayo kunti. Waduh. Ini ibisnya mah kos gitu banget sih. Nyao kos gitu. Ulah mau ibisnya nya hari sia bogo kaing mah. Oh, nyao teuing ing dadah. Jelema datang ka dieu. Saya balik ah. Ayo. Yang, naon? Urang balik lanya. Urang mah gawe. Yang balik wae boga gawe naon sih? Nya, pan urang kerenengan modal di kereng. Nyao satu ah, balik mah. Itu nya. Kepenting ka dieu sia, ya, ka ima, sampo. Eh, urang balik lanya. Heeh, man ah. Padahal masih kangen, kangen wae sih ya. Asal tas jalan bareng ogeng oh, kita balik teh di imah teh di jero kulambu teh sok inget we. Aing mah geus jodoh mah mentak kitu ge. Ka warung heula teu boga deungeun sangu. Sugan we lengkep kene wah kieu mah. Bela, nya ka mana? Aing rek meuli deungeun sangu, Bel. Eh, tadi kan apa si Iem di kebon awi bobogohan wae Bu Haji jeung si Amben can halal oge. Ya si Am mah dulurna cara mah. Ya dulurna ge diomong sakuna malah lundat lendot we. Da tadi mah ngadanya cek mau da rek kondangan cenah. Kan mah kawin teu jadi keuneuh we ti heula. Ya baik kari ngawinkeun dumuk teh kudu babawaan. Bu Haji sigana si Iem geus di KB ti heula da. Moal salah Bu Haji manehna mah geuningan yeuh nya nyaho teh kawin geus genep kali teu boga anak-anak. Moal salah manehna mah bobogohan ge di KB. Ya iya, kajen teuing ngambe babari ngawin kena teu kudu babawaan geus reuneut teu lama. Ya, sakuduna mah emang tong dibawakeun manehna mah. Uyuhan si eta si Ama daekeun ngawin manehna mana imahna naek rubuh di mah oda. Mulai nyai budak bogoheun si mah. Eta katinggang imahna keur ditumpakan teh. Oblik si Ama ya wae. Eta si Iem baheula dilakian teh si ku salaki nu teh. Si Ama lain nyintip tu dade. Kana kana nya. Ya buah ya, buah mandul lah si Iem mah. Nya. Ya jaga mandul ke si Ama teh boga eta merentuk. Teu kudu usahana nemen-nemen. Buktina kawin genep kali manehna teh anakan-anakan. Jeung nu kahiji kadua nepikeun ka genep ge Bu Haji. Ya eta ngomong-ngomong kumaha babawana siap can. Ah, sabarodo teh si Ama eta mah tadi ditanya sanggup henteu mah jadi teh heeh sanggup cenah mawa ka 5 juta. Ade siap teh tepi ka waktuna wirang deui ujung belanja. Kok ikut campur jeung manehna hese diomonganna Bu Haji si Ama dah. Terus ah, pusing mikiran budak eta duaan mah. Oh eta budak sia dulurna boloon oge kolotna rek ka saha deui lain sia. Si Bella dasar lumayan ah loba suluh ya seger ngejo mahi sugan ngejo ayun terus ah saat gege mahi meren ayun amat udah gas mahal gese orang pake hawu ah tapi ngejo teh mirasaan kene make hawu emang naoge. Mama wana ieu TV rek di ka mana iya, kan? Iya, rek nyerpis mah. Rusak. Rek nyerpis. Heeh, rusak TV. Pira ku alus-alus keneh rek diservis. Kunaon sih emang? Rusak, eueuh gambaran. Eueuh gambaran. Oh, sinyal lagi eueuhan. Oh, nya ulah lulumpatan atuh meni lulumpatan. Heeh, henteu. Heeh, nam. Heeh, itu nya. Ari ieu ari apan tadi ka undangan jeung si Iem? Si Iemna ka mana? Geus balik. Geus balik. Heeh, balik si keneh. Ya enggak satu. Ya itu nya. Mana? Ya dengan terken dulu ke tukang servis. Heeh. Ayo nya. Benang-benang siok waing pakai tanda bukti. Kama oda kasih Iem percayain sugan ieu nama. Wah, si Ahmad mah jadi kawin nage. Ari mate ka mana sih nya? Apa keur ngejo kitu di jero? Ma. Ma. Hayang teu, Ma. Ma. Mata si mana sih? Aing tadi geus ka Bu Haji. Heeh.
Terus di kebon teh aya sulung ngagoletaknya geus kuma di ulungan. Angan suluh. Siang geus balik undangan. Heeh, nah, maya menang iya ya. Saya mah gada bebereng ke suai undangan. Menang kacang ya. Undangan lumayan yang ngopi emak ta. Bebereng ke suai ngira. Bodi amat tunggal poe yeuh ah. Undangan bae duit gitu. 15.000 mah gere-gere teuing ah. Pada awewe ngarek hajat. Heeh. 15.000 ye menang. Berapa? Ya tadi nama loba ete, loba namenta. Oh. Terus si Ahmad, tadi kan nanya si Ahmad. Ya, ya ngomong-ngomong tadi emang dia ambruk yang si Ahmad. Oh, di mana mate ah? Jadi itu di jalan, mana nama Mamawa TV. Mamawa TV, TV sasinya mak. Ya TV mana yang narek nyerbi sih na yam? Eta TV-nya TV alus apa TV butut? Anu gepeng teh gini yam. TV zaman ayah na. Tadi teh bareng cina cek main teh orang rek balik, rek nangan duit, saker modal kawin yang segwae. Kayak penting cung teh orang hayang dalajo. Tapi yang lalajo mah yang lalajo kiriningan ah. Terus arek mantok deh lalajo meureun sih. Ya mun disapu lalajo mun sorangan uing penting teu wani. Lamun lalajo kade, balik ngolah penting taing. Moal pengen balik jam 1. Kudunya waktu teh hidang. Enggak balik jam 1 paling mah. Ya penting taing atuh jam 1. Kudu jam barah ah kiriningan majuna jam 10. Meunang nya mah. Meunang iya, mah lamun aya kopi mah iya. Awah mah. Tadi rek mah kopi erakeun. Tong segala naon dibawaan ieu ngerakeun. Engkon deh ah. Nggak usah ngerka aja lah, ganti baju mah. Ek mandi nih hal-hal udang. Iya, mati. Mandi ya. Lumayan sih. Si iya mah asal undangan dia bebereng kesuai. Kudu rajin undangan ya, mana itu ada kawin. Sugan weh gitu. Kabualkan. Kapulangkan. Aing rek bebeja ieu geus boga bukti. Tapi si ieu mah sok teu percayaeun wae sih. Soalnya teu katingali nyokotna cuman mamawa doang. Ah mudah-mudahan we percayaeun ah. Sabarna mah teu manuju ari rek boga niat meuli kue di nu pasar. Biasana sok barang jeun wae, tapi na kitu lamun di barang jeun modal apaan kudu gede. Ah. Pas orang anu barang jeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bu Haji. Eta mangingan adarnaon sih, Mak? Iya, biasa. Si Iam babawa antinu hajat cenah, Bu Haji. Mak, kan urang boga kabar buruk sih, Mak. Kabar buruk. Naon, Bu Haji? Ya, hayang ngempot teh ya. Aya foto, aya videona. Si Ahmad keur mamawa TV, menang nyopet di mana ieu? Bu Haji. Nah, amprok jeung mage. Oh gitu. Anu kolot narek nyer pisan Bu Haji. Oh gitu. Oh, Bu Haji mah nih kok. Oh, urang geus suudon nyamanya. Hapus Bu Haji beus jadi fitnah. Heeh. Yam, ente ya. Ente tulus. Ulin sore-sore. Oh, biasa. Akhirnya kadon ngopi yam boga kopi teh. Heeh. Ya mah handphone Bu Haji. Heeh, eta entas ningalikeun video itu anu hajatan nih rame banget. Di lain anu wing undangan. Heeh, ya kriningan. Heeh, aya di Subang. Aya anu mere videona yam video kriningan nih hayang ngalajo urang. Anu bocil teh Bu Haji. Eh, endang ah. Naon ce yam? Video bocil naon yam? Bocil bareng dahar. Adahar naon yam? Adahar orai. Bejare ngopi moal. Emang boga kopi gitu mah. Eh Allah, Bu Haji. Hey. Bu Haji geus sareupna Bu Haji keureun deui geus sareupna geus Bu Haji gara balik mah ulah. Musir wae. Cuma aing betah kene sarkieun. Ya aing keur ngobrolkeun sakur hajat sia teh da lamun lain Bu Haji nu nguruskeun saha. Ah, Bu Haji nu nguruskeun. Ya heeh. Oh, sia yam. Oh, ya. Adanya teh jajannya Bu Haji. Ya, arek make WO ti mana yam? Ya mah geus aya Bu Haji. Is Subang, Pabuaran. Eta geus di Panjerencan. Can teu boga duit ah boro-boro jeung manja. Eh iyalah. Mak, aya nya, Mak. Yo asih ieu mah loba lagu sugala pake tenda-tenda. Oh, anu 35 juta Bu Haji. Masyaallah, Mak. Jadi jeung organ-organ. Eta ke aya nu undangan nana. Teh. Ya, ada undangan wiki tadi undangan pantanu hajat di sisi jalan teh nunggak kiriningan. Mending miras 15.000. Ya mending-mending ari marulang iam sia. Nyam. Kira aku tuh mulang ah. Jor ayo mah ingin rek balik ah. Jangan segera balik itu buat. Ayo. Mah ayo nyamanya. Ayo Bu Haji. Ayo dadah. Diupuai alin perenan ima. Non asyut ya.
Ini perena nu sorangan nah. Cawong, ibu haji asal ibu haji mah mesti ngagosip ae dah. Ngagosip, ngagosip. Muka jero kali tah. Yang geus ah. Nang ngasup tadi nama ya kacang. Heuh, geus ari tu. Lamun sieum nyahuan. Bu haji ke pajarkeun mitnah. Kerondangan Bu Haji ti isuk jeung si Ahmad can balik keneh wae da. Ka undangan mana sih mah? Ya itu ka saha sih ce? Dedet cenah kawin ngawinkeun ayeuna. Oh heeh. Siapa seri doae da da ya balikan lain. Tenten tay balikan lain balikan lain. Ce Dedet. Ce Dedet. Ce Dedet. Nya sorangan mun barang jeung teh modalna gede. Assalamualaikum. Assalamualaikum Bu Haji. Oh, eta ina katempoan. Tolong. Action. Ah, siap benar ayeuna mah ku aing geus dipoto videokeun. Balikan deui Bu Haji. Teh kurang kadinya. Cekrek langsung deui. Oh, dua kali. Cekrek ambe deukeut. Oh, tah si aing mah beunang, teu balikan deui. Ayo.